batu kurang duit. Kade eta. Tahun 2000 salawe mah ya batu kurang duit. Asli ya tante Cep. Asli. Batu duit. Jak. Nuju naon ujang teh. Jadi itu ya itu sehu suhu sehu. Ya, batu kurang duit itu teh. Lebadit. Angke ieu naon Can waktuna gitu. can waktuna teh episode kedua eta. Jadi Batu urang teh duit. ngariung teh itu akibat mikiran turunan ka 8-nya. Oh, dulu nang kadalapan. Jadi kieu raruksak turunan ka 8. Jadi raruksak turunan ka 8. Sabab turunan ka 8 mah kahiji kadua kaopat ka genep ka 7 tah. Terakhir turunan ka 7 mah boga keneh warisan. Ngomongin warisan. Nya. Kadalapan mah sasana. Sasana jang. Sasana kadalapan mah sulan. Oh, jang sulan deui nya sasana ge. Aduh. Jadi kieu ya turunan ka 8 mah tahun 2000 salawe batu kurang duit aya. Nah, engke lah episode selanjutnya batu loba duit. Ya, akibat loba ieu dan loba mikiran ieu teh kunaon aing jadi turunan ka 8. Kunaon tah? Tanyakeun we pada rumput yang bergoyang pokona. Rumputna beak grown up dengongan. Itu tinggal itu turunan ke 8. Iya mak budak nu teh nya ka kolot teh mah tah. Ternyata kalau teh Iya budak nu teh nya ka kolot teh mah tah. Aduh, jadi gitu tah. Batu kurang duit geus aya pan. Kade 2000 salawe. Pokona mah lieur mikiran turunan ka 8. Aya ke laguna sare kala kaki we beunta nyileun. Cek ujang mah asa jadi naon jang? Asa jadi tuyul jang? jadi tuyul. Orang musuh teh penting nyangan duit. Gitu we carita mah pokona mah batu kurang duit teh. Oh gitu. Jeung turunan ka 8. Mata turunan ka 8 mah kismin we kieu ribu. Sakitu we lah. Salam sehat ya. Seputar Pasar Malenda punya cerita lah, salam sehat weh.